udah teh biasa dicarokan ayeuna. Bener. Banget. Arjuna Panengah Pandawa toh anu dina waktu ieu masa ngahaturanna udah pusaka nyata Arba Puspa dina lalampahan ngababan alas amar baheula Bima didinya Arjuna hasilna ieu kuda Arba Puspa nyaeta ti Dewa Soparta anu disadaran ayeuna ieu kuda Bapak hidup baheula keur ngababan alas amar teh mang teh panggih jeung eta kuda. Ngan eta kuda teh keur ditapaan ku kagunganana. Pangna ditapaan teh eta kuda teh sok dijete wae dicabak ku lian teh teu narima. Lingasna luar biasa. Tapi ai panggih jeung mang eta kuda teh nelenen. Nyampulkeun mari jeung ngaletakan. Tidinya mang teh nepi ka dicarekan ku bogaana teh. Berenang sirik ku bogaana teh ai ku manehna lumpatan wae ai ku mang apet. Nepi ka pitotamana si horeng eta teh Dewa Soparta Dewa kuda nu matak mang teh boga ngaran teh Partaswandana. Kekasih mang teh Parta orang teh sare mang Parta nuhun mang Parta wilujeng wetu. Lajeng Arjuna mereungkeun sosana. Sidakep sida keturunan mate di babahanan satur dia. Satur tangani opat. Jadi orang-orang yang sirpu dicipta rasa. Ia akan menggunakan haji gentrasewa. Nyalukan kudata. Arba Puspa. Gerak datang kaharepun kaula geus waktuna dipake. Itu jauh bikar. Mang matara ngukut kuda bikar. Lempuh Yuni memasak. Dalam para dari teman bikar. Biasa we, tapi neangan we kumanena. Arba Puspa. Bagja pembayangan maneh bisa datang. Kaula geus mejeuna ayeuna rek mati. Kaula anterkeun ka Mungkul Pawenang. Ieu anak kaula Gatotkaca, putrana Kakang Bima. Gunakeun sabi-sabi eta ku ngarti kudos waya ngarti kudos aduh
luar biasa. Mulus anu luar biasa itu. Ampura arba puspa. Resep teteh. Jauh ke kadang luar baru. Aku naik udah paman di kita seluruh. Mang tadi gitu sudah dongeng, dia bakal sabak kunulian, teh gitu sok aja. Salis muhim begitu. Saja. Ampura fokus pak. Bahasa kali-kali diri. Wah. Yujur teman. Sawius paman sapanya angkat putra Gatot Katsatya lawan Marinaliti biaya naon-naon di perjalanan. Iya. Sawius paman. Iya. Panengapan Dawa Arjuna hingkang bakal sumedya tuminak ing Monggol Kodang. Kamu tahu selak ngetis Aswadipat. Aswa pranyata kuda. Di papan jangu terlepai. Sing kuda gau pameganta. Pating kuda antaka surmastaka grota. Kukulin jalan Satria Amanah, Satria Vinana, Satria Kinayungan, Satria Papayungan. Uyuke kuda rakap sepi berada Sumatera Jawa. Pacutek pelakon kabya kungkung. Mentek kabya jalan. Pelakon kuda ucap saja kartan tidak.